Engke nyieun video. Cek tempat tinggal. Oh, balaga bawa HP menang naon eta teh. Naonnya? Pasti keur ngomongkeun aing. Paduli ah, ku aing ngajakeun we ah. Cek. Ngajakeun. Paling oge eta meuli HP. Na nganjuk, na online aing ge nyaho. Kita tadi. Cek, kunaon sih meuni cingkar cowos di dinya? Aya naon? Hah? Ah, henteu biasa we ieu mah. Keur ngomongkeun barudak. Lain, Cek. Dedengean Ece mah ciga nu ngomongkeun Ece hayang nyaho HP gitu pedah Ece boga HP anyar. What? Ah, henteu, Cek. Bari naon ge da ai hayang HP mah ayeuna mah kari nganjuk we. Na online. Ah, ieu mah tuman ngomongkeun aing ciga mah panas pedah aing boga HP anyar. Awas ya. Cek, kumaha balik ti heula we nya. Sia mah kudu kieu tah tiis tah pikiran teh dek meunang nganjuk, sia dek meunang maok.